Bihi walau karihal muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dahu. Alhamdulillah, segala puja dan puji hanya bagi Allah, Tuhan seluruh alam. Pada kesempatan kali ini kita masih bisa berkumpul untuk melanjutkan kajian keilmuan kita melalui ngajimat ngaji malam Jumat PJ dan siswa kenal. Mudah-mudahan dengan datangnya Bapak hadirin sekalian bisa mengaitkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa salawat dan salam kita curahkan kepada Nabi Muhammad SAW, kepada keluarganya, sahabatnya, sampai kita selaku umatnya. Mudah-mudahan turut mencontoh apa yang diajarkannya. Hadirin rahimakumullah, insya Allah pembahasan kali ini akan disampaikan oleh Ustaz Bahar mengenai sejarah seputar kurban. Sebelumnya sudah dibahas ibadah sebelum kurban itu ada saum, dan sekarang dilanjut yaitu seputar kurban. Kenapa harus diulang-ulang terus pembahasan ini? Sebab kurbannya pun masih terus diulang-ulang. Artinya kalau kurban kita diulang, maka pembahasan itu harus diulang. Karena pembelajaran itu masuknya melalui ilmu yang diulang-ulang. Mudah-mudahan beberapa menit ke depan akan dibahas seputar ibadah kurban, karena sebentar lagi kita akan memasuki bulan Dzulhijjah, yaitu ada suatu ibadah di bulan itu, bulan yang istimewa. Ada beberapa hal sunnah yang hampir punah. Mudah-mudahan kedepannya akan dibahas oleh Ustaz Bahar untuk waktu dan tempat supaya mempersingkat waktu. Mangga Ustaz, dilanjut. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkurusnallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahu wahidun faslahu falahu aslimu wa basyiril mu'minin. Puji rawuh syukur sapapona urang sanakeun ka Allah Subhanahu wa taala kalayan kudrot sinareng irodah mantena dina wangkit anu mukiwari mangsa anu ayeuna. Urang sadaya masih dipaparinan waktos sinareng kakiatan, sehingga biasa nupatkeun dua panangan kalengkahkeun dua sampean pikeun unggul ngariung hempak merbayaksa di ieu masjid dina raraga nuhonan salah sawios kawajiban urang sadaya salaku muslim nyaeta tolabul beri pangarti ngalapang bisa khususna ilmu agama amal kejagaan yang dunia wareun sameureun jaga ke yaumil akhir namangsa urang sadaya tepung di Allah kalawan sewang-sewang dina mangsa gaya hiji perkara anu bisa dijadikeun penumpanan urang sadaya dina waktu harita kajaba amalan solehan. Pamungkin yang anu kapatri dina ati kekalna urang sadaya dina ieu wengi sapapawasna seja ibtigo amal dzatillahi miharep milari ridho Allah Subhanahu wa taala. Dina Quran surah Al-Baqarah ayat 82 Allah Subhanahu wa taala ngadawu walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun.
waladina amanu jalma-jalma anu iman wa amilus solihati turta ngalakukeun kahadean ulaika nya maranehna ashabul jannati anu baris jadi pangeusina sawarga hum maranehna fiha di eta sawargana khaliduna langgeng sanang atara kalangkungan eta ayat wirehna aya dua perkara anu baris nganterkeun hiji manusia ka sawargana Allah Subhanahu wa taala. Hiji tempat anu minum kanikmatan kalawan teu kantos diselang ku kasangsaraan. Hiji tempat anu minum kagembiraan kalawan moal diserang ku kasedih katunggaraan. Hiji tempat anu mulia teu aya dua tiluna hiji nyaeta sawarga anu jadi arep-arepan jalma-jalma anu iman turta anu midamel ka saya. Aladina amanu wa amilus solihati mun takwa teh iman anu ngabuahkeun amal soleh teh takwa teh sabab dina ayat sanes Allah ngagunakeun kalimatna kecap takwa lilladzina taqau inda rabbihim jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Kalimatna sarimbag aya sawarga sarta sifatna khalidina fiha. Namun dina ayat anu kadua mah Allah menggunakan kalimatna takwa. Lilladzina taqau pikeun jalma-jalma takwa inda rabbihim mungguing pangeran maranehna jannatun aya sawarga-sawarga. Upami urang maos Al-Qur'an kadang sawarga sering nama diungkapkeun ku kecap jama nudukeun seueur hal ieu tangtos tos kamampu wirehna surga teh sanes hiji sanes dua tapi seueur bika seueur namina jannatul firdaus jannatul ma'wa jannatul apa jannatul naim seueur sami surga sami sifatna sareng ayat yang tadi tah palawati sadayana salah sabian di antawis perkara anu baris ngantung teh dina iman. Jadi iman geus amal soleh teh takwa teh hatina. Tadi antawisna nyata iman. Upami ku urang diraraos teh dugi ka dagat ayeuna pan imana urang mah pangakuan diri urang sewang-sewang. Pan urang nyebatkeun iman teh jeung diri urang sararea. Gitu. Sementawis kacida bagja lamun segaya hiji jalma disebutkeun iman teh ku Allah. Pan urang mah salami ieu ngaku iman teh jeung diri urang. Urang teh salaku jalma iman ceuk diri urang. Ku kituna kacida bagjana lamun aya hiji jalma disebutkeun iman teh ku Allah. Sabab predikat iman anu dipapaneunkeun ku Allah pasti teu sawatas pangakuan anu cantan ku bukti. Tah Nabi Ibrahim alaihissalam anjeunna disebutkeun mukmin teh langsung ku Allah. Innahu min ibadinal mu'minin. Innahu saestuna manehna domirku dina kalimat innahu eta teh umpatna ka Nabi Ibrahim alaihissalam. Upami kurang dijujut ayatna di ayat-ayat sedangkan. Innahu saestuna manehna Ibrahim min ibadinal mukminin di antara hamba-hamba kami anu iman. Jantan Nabi Ibrahim disebat mukmin teh ku Allah. Hartosna Nabi Ibrahim tos di ACC. Tos lolos Pak, gitu. Tos lolos uji. Tos teruji sehingga pantas disebutkeun mukmin gitu. Wallah. Tah kituna kami urang sadaya. Maksud simkuring ngadugikeun ieu ayat. Tantos urang oge hoyong
sapertos Nabi Ibrahim. Jantan disebutkan mukmin teh ku Allah. Lain ngan saukur pangakuan dina diri. Maka kukituna kangge urang sadaya payus pantes lamun seuk merhatoskeun atapi maca kumaha ketak Nabi Ibrahim salami anjeunna jumeneng sehingga anjeunna kenging predikat mukmin langsung ke Allah Subhanahu wa taala. Maka teu heran upami saur para ulama 2/3 eusi Al-Qur'an teh sejarah. Jadi 2/3 eusi Al-Qur'an teh sejarah atanapi kisah. Naon margina da geuning tadi Pak. Aya pelajaran anu biasa kurang dipetik dina rupa-rupa sejarah khususna nu kaula dina Al-Qur'an. Anu pasti benerna. Gitu pelajaranna. Tah kalebat sejarah anu kantos ku Allah didugikeun dina Al-Qur'an ngeunaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Hal ieu tangtos periogi kurang diaos malah mandar urang ge biasa kepeto janten hamba Allah anu ku Allah langsung disebutkeun mukmin jalma anu iman. Tah kitu pelajaranna. Matak dina Quran surah Yusuf mah surah ke-12 ayat pamungkas dugi ka ditandeskeun ku Allah. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Laqad temen kana geus aya fi qasasihim dina kisah-kisah maranehna. Ibratun ibrah pelajaran liulil albab pikeun jalma-jalma anu boga akal. Jalma-jalma anu boga akal pami urang maos sababaraha ayat teh nyata jalma-jalma eling salasa. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Jadi pamanten Allah jaman boga akal mah geuningan henteu ngukur luhurna pangkat sumawana ngaberenerna detail. Tapi yang jantan pamanten Allah ngukur jalma boga akal teh tadi. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Jalma-jalma nu salawatna eling ka Allah tuh bari nantung diuk atawa nyangkere. Tah ieu anu disebut zikron kasiron. Jadi jalma nu loba zikir teh lain jalma anu maca kalimat thayyibah ribuan kali. Nepi ka culik kucil ieu di subjedur bekas receder ngadelup we di masjid sila anak kan sanes itu kalian pandina Quran surah Al-Jumu'ah mah dipiwarang sumebar eta faida kudia li salatu faida kudia li salati faida kudia salatu pantasiru bil ardi lamun seuk salat geus dilakukeun fantasiru prakarajeun sumebar fil ardi di muka di bumi. Bab tahu ilahi bab tahu min fadli bab tahu syarat neangan warajeun min fadli dina karunia. Jadi palawati sadayana konsep Islam untuk kudu ngadedeluk di masjid wae gitu. Tapi atra dina ayat Al-Qur'an ge diparentahkeun sumbar di muka bumi. Mata doana dua labat ka masjid menta rahmat kaluar di masjid mah sanes menta rahmat menta karunia fadlun labat ka masjid mah Allahumma ftahli abwaaba rahmatik Allahumma ya Allah iftahli bukakeun kami abdi abwaaba rahmatik panto-panto rahmat anjeun sanajan ngan saukur salawang panto asup pantari teh urang teh ngalakukeun teh salawang panto we ieu Pak tapi dan di pentara mah abwaaba rahmatik pantau-pantau rahmat anjeun. Jadi lain pantau lieur gitu. Tapi pantau-pantau lungsuna rahmat. Gitu. Sabab di masjid mah tempatna milari rahmat. Pan ku carikna wae gitu. Di kawitan lebat ka masjid ku doa, di kawitan ku salat tahiyatul masjid sudah cari. Baik saya salat di masjid, salat berjamaah, cari dia tempat rahmat itu. Nalika urang cari sapertos kieu malaikatnya meberkeun jangjangna bari ngadoa Allahumma arhamhu Allahumma ighfirlah
Allahumma ya Allah irhamhum paparin rahmat aranjeunna. Jalmi-jalmi nu calik dina majelis taklim majelis zikir sapertos ieu. Di kawin tempat wae pas dipenta rahmat diaplikasikeun ku calik kieu pan sinkron da teh antawis doa jeung ikhtiar teh. Nyungkeun rahmat. Kaluar ti masjid mah sanes nyungkeun rahmat teh. Tapi nyungkeun badlun. Allahumma ini as'aluka min fadlika. Ya Allah, saya kuna abdi nyungkeun ka anjeun dina karunia anjeun. Tak itu palawargi Islam watur teh. Jadi jalma anu boga akal pamunten Allah mah tadi. Jalma-jalma nu salawasna eling ka Allah dina kaayaan kumaha wae eta sebat zikron kasiron. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Sarta anu salawasna kontemplasi tapakur ngapakuran sanes kanten ciptaan Allah anu sebut ayat kauniyah. Janten antawis ayat Qur'aniyah sareng ayat kauniyah teh sinkron. Ayat Qur'aniyah minangka teoritisna, ayat kauniyah minangka aplikasi. Kamu ngabuktikeun ayat Qur'aniyah. Mata dina Qur'an surah Fussilat mah surah ke-41 ayat ke-53. Disambungkeun eta teh antawis ayat kauniyah sareng ayat kauniyah antawis ayat kauniyah sareng Qur'aniyah. Sanurihim ayatihi fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum anahul haqq. Sanurihim kami baris nembongkeun ka maranehna. Sanurihim kami baris nembongkeun ka maranehna ayat-ayat kami fil afaqi boh di saantero jagat raya wa fi anfusihim jeung di diri maranehna sorangan. Hatta yatabayyana lahum sehingga jelas pikeun maranehna anahu yen Al-Qur'an teh al-haqqu bener. Gitu para saudara. Jadi ngalakungan surah Fussilat ayat 50 hiji mah atra berehna aya hubungan anu sinkron antawis ayat Qur'aniyah sareng ayat tanzilah. Eta pesareana. Tauhid kanu tadi. Jadi jalma anu boga akal sapertos itu. Maka laqad kana temen geus aya fi qasasihim dina kisah-kisah maranehna ibratun pelajaran li ulil albab pikeun jalma-jalma anu boga akal. Jalma-jalma anu boga akal tadi anu dimaksud. Jalma-jalma anu daek maca ayat-ayat Allah boh anu sifatna Qur'aniyah oge anu sifatna kauniyah. Boh anu sifatna teoritis dina kitab Allah Al-Qur'an sareng anu sifatna pembuktian kana eta eusi kitab Allah. Nyata saeusi ning alam kalebet di Qur'an nyarita. Makana hadis ayat taro Al-Qur'an mah lain dongeng dijieuna. Walakin tapi tasdiqul ladzi baina yadayhi ngabenerkeun kana kitab samemeh anu aya di antara dua leungeunna. Yadaihi kan itu kawit mah kan yadaihi dua leungeunna maksudna mah sateracaan Al-Qur'an. Maka ngalangkungan eta ayat nuduhkeun wirehna sanes kantan sejarah anu kaula dina Al-Qur'an teh pasti bener. Sok sanajan urang baris menangkan sejarah-sejarah anu kaula dina Al-Qur'an anu diemut salangkung mah sapamohala. Sapertos kisah Ashabul Kahfi pan kolom 300 langkung 8 tahun teh. Sapamohalanya jelema gitu. Sare 300 langkung 8 tahun. Sabab urang can mangihan gitu. Faktana jami dekat sare sapertos itu kuwakit ayeuna. Tapi kumari Al-Qur'an anu ngadugikeunana maka lebahnya kena diterima. Namun margina kumagi tos seueur buktos benerna Al-Qur'an. Yang kuring masuk ngaibaratkeun sampel air sumur. Nah, sampel air sumur Pak. Jadi lamun urang ada mau sumur di mana tos aya caian, sateuacan dianggo eta cai sumur teh sok dicanak sampel. Gitu.
Dicanak sampel kangge dicek di lab. Dikawin pH-na panginten keasamanana. Dikawin kandungan caina bilih aya bakteri-bakteri nu ngarugikeun. Gitu atanapi tercemar radioaktif jeung sajabana. Sabada dicek di lab nalika eta cai teh tos nuduhkeun layak pantes pikeun dianggo malihan dileueut maka pan teu sabar ngalacai kedah dicanak sampel sakali we nyanak sampel mah tos kabuktos eta cai teh layak pake pan terasa dianggo Pak gitu tah Al-Qur'an teh pan tos seueur sampel gitu nalika Al-Qur'an ngabahas nerangkeun ngeunaan janin pertumbuhan janin dalam rahim dibuktikan ku ilmu kedokteran leres akur nalika Al-Qur'an ngadugikeun ngeunaan sakpa mahfuzo atap yang terpelihara dibuktikan ku ilmu gitunya ku ilmu astronomi ngeunaan atmosfer bumi jadi tos seueur bukti anu nerangkeun benerna Al-Qur'an tah anggap eta teh sampel hiji mangsa aya perkara anu dina Al-Qur'an can kaharti kupikir kumaha tos seueur bukti benerna Al-Qur'an berarti mutlak kedah diterima. Begitu ulah sadayana. Sapertos cai sumur tadi kumaha sampelna tos nuduhkeun tiasa dianggo pan teu setiap malacai kedah nyerak sampel. Begitu sadayana. Dina Al-Qur'an diantawi sejarah anu kaunggel sejarah 4 kali sareng nusuk ibadah kepencitan. Kaunggel dina Quran surah Al-Hajj ayat 34. Walikuli umatin ja'ana mansakan. Walikuli umatin jeung pikeun saban umat ja'ana kami geus ngajadikeun mansakan. Ibadah nusuk, ibadah kepencitan. Maka nalangkungan eta ayat urang tiasa nyanak pelajaran wirehna nu namina ibadah kepencitan teh sanes ngumpul disyariatkeun ka urang sadaya salaku umat akhirul zaman sabab kalimat age walikuli umatin berarti sadaya umat Pak ngan ke dina Al-Qur'an kan henteu sadaya disebatkeun gitu bet nabi wae ku Allah henteu sadaya disebatkeun pan dina Al-Qur'an teh aya kalimatna anu ana Allah teh nyebatkeun nabina dina Al-Qur'an. Jadi salarasna mah tiap generasi ge aya syariat menamina mansakan ibadah nusuk nyata ibadah kepencitan. Lihat kurusmalogi supaya marehna nyebut-nyebut asma Allah ala marazaqahu min bahimatil an'am. Ngalangkungan naon anu ku Allah parantos dipaparinkeun ka maranehna min bahimatil an'am mangrupa sato ingon-ingon. Jadi ngebrehkeun ibadah ka Allah ngalangkungan sato ingon-ingon. Fa ilahukum ilahun wahidun maka pangeran aranjeun teh pangeran Maha Tunggal. Dituturkan ku kalimat ieu. Kumargi upami urang ditinggal fakta di lapangan. Salaras nama di kampung budu kawangkit ayeuna ge jelema teh nu namina ngalakukeun persembahan eta aya wae Pak. Di tiap kaum oge teh kalau buat anu sok nyembah berhala aya pepencitan teh sok tinggal garan-garan sanes ge nya berkorban malihan pandi hiji negara mah aya ku jelema teh berkorban teh gitu berkorban teh ku jelema teh sanes ku sasatuan deui gitu tah jadi corak kehidupan juga gitu teh aya di mana-mana oge maka dina Islam mah gitu dibeungkeun di figuraan fa ilahukum ilahun wahidun maka pangeran aranjeun teh ilahun wahidun pangeran anu maha tunggal falahu mangka ka anjeunna aslimu aranjeun sumerah diri kumargi nalika kurang di tengah-tengah bujang-bujang lah di luar Islam di umat Islam nyalira upami sakedik diguar ngeunaan pepencitan pan teu kurang pepencitan tapi sanes dasar tauhid
seperti numbal kan itu teh. Kepencitan Pak, numbal teh. Kepencitan itu teh. Mencit satuan, pika satuan lagi dikhususkan. Dina Al-Quran gak dikhususkan itu. So, polain Pak. Andi kongkorongan teh. Si hewan kurban anu bade dicana ka Baitullah teh di kongkorongan dicirian. Tong dilarang cenah sasatuan anu geus dicirian di kongkorongan pikeun diangge kurban. Hartina kebiasaan jalma pikeun naonnya ngalakukeun hiji persembahan tapi ku pameunteun maranehna gitu. Teh aya di tiap negara oge. Tah dina Islam dilelempeng gitu pangalampungan syariat. Da salasna saban jami ge pan fitrah nama ternyangan pangeran eta salasna. Sabab saban jami oge tos ditale ku Allah kapungkurna. Jadi saban jami ku beragalam dunya teh kan fitrahna teh ngagama-agama tauhid, ku beragalam dunya. Ngan kumargi digedekeun dina tempat anu teu luyu gitu. Kengeng atikan-adikan atikan didikan ti kolot khususna atanapi jama-jaman paling kontribusi anu teu luyu jeung sakuduna sehingga mararengko nerima ajaran-ajaran nu beda pan tetep wae hate leutik nama milari ya teh pangeran nu hak Pak gitu. Maka syariat Islam anu kapiara mapari arahan gitu kaum ngalelempeng tah patali sareng syariat ibadah namina nusuk. Maka tadi ayat kalimat fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa basyiril mukhbitin serta bere kabar gembira pikeun jalma-jalma nu tunduk taat nyumponan parentah Allah nyata nyembeli hewan kurban. Aya lawan sadayana dina Quran surah As-Saffat tadi sateuacan Allah nyebatkeun innahu min ibadinal mu'minin dina ayat ka-111 na upami kurang dicucrupan kana ayat sateuacana maka didinya Hebre yen anu disebut innahu dinya teh Nabi Ibrahim alaihissalam sabab dina ayat sateuacana aya nu nerangkeun ngeunaan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam dikawit nikah ka Siti Sarah numutkeun carios anjeunna teh lami pisan teu dipapari putra. Jadi bika sepuh seburing kapal lah bika iswa sabaraha tadi nu langkung geuningan bika iswa sabaraha teh dugi ka sepuh teh Pak datang ka umuran kali Nabi Ibrahim tapi doana teu liren teras we gitu Robi habli minasyaitan Robi nate pono Pak. Robi. Padahal tadi kawin nama panjang. Robi, malahan aya heula, ya Robi. Jadi yang harfun jana dibuang, yang mutakalimna dibuang. Jangan we Robi. Da mau ujug-ujug Robi ya. Dan mau ujug-ujug Robi. Pan Robi teh manjur gitu. Manya ujug-ujug Robi naon nu ngabajurkeun aja. Kawin nama ya Robi nun Gusti Pangeran Abi. Yang dibuang yang mutakalimna jadi Robi. Robi nun Gusti Pangeran Abdi habli paparin abdi minas solihin dan tawis anu saroleh. Kinten-kinten nyuhunkeun naon? Nyamurang kali atuh Pak, menyanyokan harta. Nyuhunkeun murang kali nu soleh. Nabi Ibrahim kan taraolat ngadoa eta teh. Mata pantas ibu-ibu kitu nya. Upami nuju ageung patuangan pan sok nyuhunkeun doa di sama ka ustaz gitu. Tah punten. Pasti teteh nyun doa teh hoyong murang kali tara sugan hoyong ini murang kali hoyong jadi profesor insinyur gitu teu aya Pak gitu namun orang merhatoskeun gitu asa cangkan enggak urang menakan gitu aya ibu-ibu gitu nyunkeun piduan ka ustaz teh saat punten ieu murang kali teh hoyong dinten profesor gitu teu aya soleh we Robi habli minas solihin. Lajeng numutkeun carios Siti Sarah miwarang Nabi Ibrahim nikah ka Siti Hajar. Kayaknya apa nya?
Bapak gitu ngajurung gitu. Waduh, dijurungkeun. Bapak dijurung gitu, dijurung laku ke di Ngajurung sarangan. ditikah Bapak. Lekung silami pan gaduh gitu Ismail. Pabasarnahu maka kami mereka kabar gembira kamarina Ibrahim bi gulamin halim ku hiji budak lalaki anu kacida sabarna. Nyata Ismail lahir di rahim Siti Hajar. Singkatna carita pan dipisahkeun teh Siti Hajar sareng Siti Sarah. Maka dicanak ku Nabi Ibrahim teh ka lengkong nu teu acan aya pangeusieuna nyata disebut bakah teh. Nah, jadi sanes makahnya di Al-Qur'an banyak kalimat teh bakah. Nah, di Al-Qur'an surah Al-Baqarah 86 inna awalal baiti saya tuna imah anu panggeulana budi alinasi dibangun pikeun manusia teh lalladzi bibakata nyaeta Ka'bah Baitullah nu aya di Bakah. Jadi diwangun pikeun manusia berarti heula mana teh? Heula Ka'bah heula manusia. Inna awalal baiti saestuna imah anu panggeulana maksudna imah pikeun ibadah Pak. Rumah yang digunakan untuk ibadah. Anu panggeulana wudi'a linasi diwangun pikeun manusia di bumi ya pilali lalladzi bibakata nyaeta Ka'bah nu aya di Bakah. Jadi ku kalimat eta nu sateu acan aya manusia ke Ka'bah mah tos aya. Tapi Ka'bah can dijangkungkeun gitu, Pak. Neme pondasina. Jadi pondasi Ka'bah mah tos aya. Mata lamun urang maca Al-Qur'an anu ngeunaan Nabi Ibrahim sareng Ismail, bahasa Al-Qur'anna meninggikan. Meninggikan pondasi Ka'bah. Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail teh sanes ngabangun Ka'bah di nol, tapi meninggikan kumaki pondasi nama tos aya. Itu Pak. Eta. Kuide pabeh tah Ismail teh disimpen di dirinya. Kalayan mancen tugas ngantunkeun, maka singkatna carita nalika penak deui Ismail tos majeng gitu yuswana palama balago maka nalika anjeunna Ismail balago geus nepi ma'ahu sa'ya ma'ahu bareng jeung nu jadi bapana dominggu teh berarti ka Ibrahim asa'ya barang gawe nalika Ismail yuswana parantos majeng kana yuswa anu cukup pikeun nyarengan janten ramana Ibrahim barang damang kinten-kinten yuswa sabaraha lamun hiji murang kali tos kaala tanagana da moal mungkin aku 5 tahun mah nyoba ya kan moal mungkin 5 tahun mah hiji murang kali tos kaala tanagana marengan jadi bapana barang damang yuswa sabaraha. Justru sih terima kieu nalika ku Al-Qur'an teh disebatkeun sabaraha taun eta teh hikmah kan ya urang. Naon hikmahna? Kedewasaan itu bisa berubah seiring dengan perkembangan zaman. Kapungkur saurna kelas genap SD teh sok mandi di walungan babarengan lalaki awewe. Henteu ngarasa era. Biasa we kapungkur mah. Kelas genap SD teh. Gitu. Da menstruasi ge kelas genap teh acan kapungkur mah. Nya, terus apa? Sok di Selasa Baraha head gitu kapungkur. Da can aya kelas genap geus head kapungkur. Aya cuma kelas 5 SD. Tos head itu. Kelas 5. Iya. Aya. Ieu meureun kanu murid DTA. Kelas 5 teh tos head. Ieu mun sakalian ngawas di masjid, sok kabar terus luju teh. Kali demper masjid ngajarna. Berarti tos head. Justru hikmahna teh disebatkeun yuswana teh. Eta mata ngagambarkeun yuswana ku aktivitas ngagambarkeun yuswana teh palama maka nalika balago manehna Ismail geus nepi ma'ahu sa'ya kana umur anu bisa marengan jadi bapana barang gawe sabaraha we umurna nu penting budak geus jiga kitu kakayaana olah Ibrahim ngadawu
Ya bunaya ya anaki ini saya tuna ama aro ninggal pil manami dina impian ani yang ama teh adbahuka kudu mencit hidup. Itu eta kalimat anu Nabi Ibrahim didugikeun ka Ismail. Nu ukuran yuswana tadi digambarkeun ku Allah. Maka pelajaran bisa dipetik kurang panginten tina ieu ayat kedah sapertos Nabi Ibrahim. Jadi nalika aya perkara nu bener nu kedah didugikeun henteu di dinding keling. Tapi es geuning diebrehkeun we sanajan abot ieu teh pan. Abot Pak berat. Kedah ngadugikeun kalimat jika kitu nu janten sutrana sok. Kan lamun urang kapasrahan tugas jika kitu, pasti urang kan balung gitu ngemut tadi. Tapi dah kedah didugikeun urang Nabi Ibrahim dah. Didugikeun we saujeratna Pak. Gitu. Hiji eta nya transparansi. Panzur cingpek pikiran ku hidup. Dina nazara yang zuru nya melihat, tapi maksudna mah ningali ku akal pikiran. Panzur cingpek pikiran ku hidup. Maza taro kumaha pamunteun hidup. Maksudna pamadegan. Berarti Nabi Ismail anu dina waktu harita masih kena murang kali dipaparin kesempatan ku Nabi Ibrahim pikeun nangkukeun pamadegan dirina. Da sim kuring mah yakin. Lamun Ismail nolak da moal maksa moal Nabi Ibrahim. Yakin pa moal maksa. Naon hartina panjur majataro apa kudu maksa? Pan kalimat panjur majataro teh nuduh ke Nabi Ismail teh Nabi Ibrahim teh mere pilihan ka Ismail. Bade narima bade nolak terserah Ismail teh. Panjur majataro cingpek pikiran ku hidup kumaha putusan hidup. Artinya moal maksa Nabi Ibrahim. Berarti toleransi Nabi Ibrahim. Murang kali dipaparin kesempatan. Qala, nah di dieu waladan Ismail. Ya abati nun ama if'al manggalakonan ku ama mak saniskan tentu maru anu diparentahkeun ka ama. Amaro ya muru tak muru mudore maju dan tentu maru mangga lakonan saneskan anu diparentahkeun ka ama. Satajiduni ama baris mendakan abdi insyaallah minas sabirin. Kalebet ti antawih jalma-jalma anu sahabat. Hartosna ku ieu kalimat tadi kusim kuring didugikeun Yuswa Ismail teh Yuswa di mana murang kali tos bisa ka alat tanaga. Sabaraha pipan keseunana. Sanajan disebutkeun. 2. Panjur majataro. Moal mungkin Nabi Ibrahim nyebatkeun panjur majataro ka budak anu umurna 5 tahun. Sabab mau bisa diajak diskusi. Berarti Ismail teh tos nincak Yuswa bisa diajak diskusi ku Nabi Ibrahim. Panjur majataro cingso pikiran ku hidup kumaha putusan hidup. Berarti Ismail tos nincak Yuswa bisa diajak diskusi menjadi kolot. Itu Pak. Tos kedu bekal lah. Kan tetap Pak pala warisa dayana. Jawaban Ismail if'al matu maru satajiruni insyaallahu minas sabirin. Ieu teh kalimat anu nuduhkeun yen Ismail ngawaler sapertos kitu teh sanes dak mubadak. Sim kuring yakin Ismail ngawaler kuwaleran sapertos kitu lain dak lumada spontanitas sanes. Tapi Ismail ngawaler kitu hasil tarbiyah jantan ibu ramana. Moal mungkin Pak Ismail ngawaler kitu nya. Pasti eta teh Ismail teh kenging atikan heula didikan. Pan salaresna mah sering dikantunkeun ku Nabi Ibrahim mah. Dikantunkeun Pak, dikawin alif bae dikantunkeun. Berarti anu seseueurna nu maparing atikan ti 0 tahun mah nya ibuna. Tah ieu janten ibuna Nabi Ismail Siti Hajar tos janten orang tua yang sukses di sini. Jadi Nabi Ibrahim kali istrina Siti Hajar teh tos sukses. Anjeunna teh sosok orang tua yang sukses. Sesuai dengan harapan anu kaunggul dina doana Robbi habli minas solihin ku Allah dijabah Pak.
dibuktikan ku Allah yang doa Nabi Ibrahim teh dijabah. Naon bukosna eta murang kalihna dipenta nyawa if anatu maru satajiduni insyaallah minasabirin. Berarti katanya dijabah doa Nabi Ibrahim. Nu kadua, doa Nabi Ibrahim teh pan teu doa wungkul, Pak. Da prinsip urang apa dua, doa sareng ikhtiar. Sim kuring yakin Ismail tiasa ngawalal sapertos kitu eta hasil pepelakan ibuna sareng ramana. Anu parantos nancepkeun katawidan dina diri Ismail sehingga ngawalal kewaladan sapertos kitu. Moal mungkin gitu, Pak. Moal mungkin dak kumaha. Eta palawargi pelajaran kami urang sadaya. Jadi ngawanohkeun katauhidan ka murang kali urang sadaya disakolakeun khususna sakola agama. Eta teh pan maksana mah kamu eta kalau sadaya. Hoyong sukses sapertos Nabi Ibrahim sareng Ismail. Sareng Siti Hajar jeung seueun ngalahirkeun generasi anu sapertos Ismail. Palama aslama maka nalika duanana Ibrahim sareng Ismail parantos sumrah diri, Pak. Aslama sumrah diri karena katangtuan anu ku Allah diparentahkeun ka aranjeunna duaan. Wa tallahu lijabin sarta geus neuleukemkeun pipi nu jadi anak. Jadi tos digolerkeun Pak Ismail. Tos bade digeresel. Sagereseleun. Wa nadainahu jeung kami cumuluk ka manehna ka Ibrahim. Allah ngegero an yen panggero Allah teh ya Ibrahim. Ya Ibrahim, ya Ibrahim. Qad saddaqtar ru'ya. Nah, iki paya pelajaran. Qad teman saddaqta anjeun geus ngabenerkeun. Sodako bener tapi lamun sodako ngabenerkeun. Saddaqta anjeun geus ngabenerkeun. Ar-ru'ya eta ngimpi. Dupi ngimpena naon tadi? Ngimpena teh ini azbahuka ama teh kudu mencit hidup. Berarti parentah dina impian teh Nabi Ibrahim kedah mencit Ismail. Eta parentah dina impian. Nalika bade ngajalankeun impian teh apa? Tos di siapa diterkeumkeun bade dipencit? Digero ku Allah. Ya Ibrahim, qad sadaqta ru'ya. Teman anjeun geus ngabenerkeun eta ngimpi. Hartosna kieu para wadi. Sanajan Ismail encan digeresel, encan dipencit, tapi numutkeun pamanteun Allah mah Nabi Ibrahim teh atos ngalaksana. Malihan ditauqidan qad temen nyaan sadaqta ru'ya anjeun geus ngabenerkeun eta ngimpi. Hartosna pamanteun Allah mah atos eta. Sanajan encan digereselna. Maka cek sim kuring mah kangge wargi-wargi urang sadaya umat Islam anu danget ayeuna sakedahna numutkeun jadwal mantos angkat ka tanah suci nya banyak bade nyukunan ibadah haji da ngantos nage tos belasan taun tapi kapending ku hiji aturan jalaran yuswa langkung teuing. Naon bedana sareng tadi Nabi Ibrahim? Dupi Nabi Ibrahim tos diikhtiaran atos pesona tos disiapkeun tos ditemrakeun ka Ismail tos semerah duanana tos angkat di bumi na ngajujuk ka hiji tempat kami mencitna manhar nu aya mah di Mina di ditu manharun hartosna ikhtiarna tos dipidamel Pak gitu. Namun saban bulan di setoran nya setoran saban bulan gitu kan. Kari-kari ari bade angkat ka pending. Cek sim kuring mah teu kada hariwa. Komo pami dikersakeun teu robah deui misalna aturanna kitu. Ananda Allah mau nih ikhtiar ge atos tidak. Gitu Pak. Ayeuna. Palawari tos meser domba. Da tahun ieu mah cenah hoyong ku domba. Sanes sepeda jabring buluna. Gitu. Nah haja dari cukuran. Ame pahala gede. Banyak. Gitu makanya tiap buluna teh kebaikan. Tos meser domba
Sadinten satu acana enjing bade dipencit, bade dituntun ka panitia supados dipencit sasarangan. Kumargi datadina ge teu gaduh piaraan domba. Disimpan dari buruan Pak, dicangcang. Dina sasampaian acan yang cangcang. Nya gilig ari awalna mah rek dironaan. Tapi kuatan buka jam 11. Di tabu 11 mati berapa kayak gini teh? Nah, ari anjing na atuh rek dipencit teh kabeh heulaan ku bangsa. Milik bangsa. Milik bangsa. Patarosanana janten teh ibadah kurbana gitu. Hah? Jantan ibadah kurbana? Da sing kuring mah yakin jadi, Pak. Sanajan teu dipencit ke domana. Da Ismail kita dipencit. Ismail teh henteu dipencit nanti. Kaburu digerok ku Allah Nabi Ibrahim nanti. Tapi da ikhtiarna tos dibuktikan ku Nabi Ibrahim. Ikhtiarna teh atos, Pak. Gitu. Sanajan teu janten mencit. Da ikhtiarna teh tos nya bade dilakukeun. Ieu teh tos nya, tos meser domana. Itu guligah enjing teh geus kabayang enjing teh gitu tuntun ari enjing kapeulaan peutingna kapeulaan ku bangsa teh dituntun teh sing kuring mah yakin jadi tah jamin teh kurban gitu tos bade angkat atuh Pak ngantosana ge belasan tahun hayang nunggu panggilan teh teu angkat kapenik jadi tah saursa teh jadi da kitu percaya jadi teu kedah haliwang. Karena ini nabung umrohnya, ayo terus pada ngahankeun, jantan gitu. Ada ikhtiar nama atas itu Pak. Gitu. Namanya niat wae dicatat hiji, tapi namanya niat. Sareng prakna, mulai dicatat. Gitu presiden. Palama asa ya Ibrahim, wahai Ibrahim, qad sadaqta ruya. Inna kadzalika nazil muslimin. Saestuna nya kitu kami ngaganjar jalma-jalma anu ngalakukeun kahadiran. Inna hadalahu wal balagul bin. Saestuna ieu teh coba anu nyata. Sing horeng Nabi Ibrahim teh ngasa ukur diuji ku Allah. Tidak mau mungkin atau Allah zalim ka hamba. Mau mungkin Allah zalim ka hamba. Dan tanah Allah mampu sakadar uji Nabi Ibrahim. Dugi ka mana keimanan anjeunna? Gitu. Di naradaga mencinta Allah dibandingkan sareng mencinta kulawargana. Maka Nabi Ibrahim terus ngabuktikeun kulawargi sadayana. Inna kadzalika nazil muslimin. Saestuna nya kitu kami ngaganjar jalma-jalma anu ngalakukeun kahadian. Ieu mah ganjaran dunya. Ganjaran dunya di dunya wae ku Allah tos dibales gitu. Naon balasana di dunya? Teu janten kalengitan Ismail. Jadi buah tina keimanan Nabi Ibrahim ngajalankeun eta parentah, bujeng-bujeng di akhirat di dunia wae ku Allah pasti bales. Gitu. Inna kadzalika nadzil muslimin. Innahu min ibadinal mu'minin sing horeng nama coba budi. Nu janten pelajaran kangge urang sadaya. Tangtos sanes Nabi Ibrahim sadaya jalmi anu nganci keimanan dina dirina pasti diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Bade ipis bade kadal ge Pak. Ahasibana sunnah manusia teh nyangka an yusroku yang dirina baris diantep gitu wae an yakulu nyarita amana abi sadaya geus iman wa hum la yuftanun bari jeung marehna moal diuji. Hartosna sadaya jalma anu ngagaduhan keimanan sakumaha ipisna pasti diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan tos ujian mah berbanding lurus sareng keimanan. Jadi moal aya ujian anu diseluareun keimanan itu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ujian ka Nabi Ibrahim tantos moal sami Pak. Moal urang mah moal piwarang menceun budak. Gitu urang lain Nabi Ibrahim. Gitu. Paling urang mah mencit sebagian harta anu dipiboga lah gitu. Nabi Ibrahim mah piwarang menceun budakna, tah urang mah dipiwarang mencit sebagian harta anu dipiboga. Tangtu ieu mah gumantung kana kemampuan. Atau tetiasa urunan saham sapi paling henteu atuh sodakona apanya gitu. Meser mantuan meser keresekna sareng rokok kangge panitia da banyak nyacagan sapi teh atuh ngalamun. Kedah atuh. Gaplek-gaplek wae mah gitu.
ya udun, ya, kopina. Nah, eta pangitan urang teh nyupot etana we, kopi teu tiasa ngiringan urunan mah nyupot etana pangitan. Dari sisi finansial sedekahna. Atana henteu bisa teu gaduh artosna ge atuh ngiring hadir na wangkosna. Gitu. Di panitia ya, ngiring hadir sabab nonton sapi di peucit waktu hari tama jadi pahala. Nonton aja apa jadi pahala? Nonton aja jadi. Komo bari jeung ngadengkek nya. Dengkekna teh jadi pahala teh ngadengkek teh gitu. Ngadengkek sapi teh jadi pahala. Nonton wae ieu jadi pahala. Sebab syiar eta teh. Gitu. Sebab syiar teh. Kalau bat nu 10 dinten teh apa? Ma min ayamin teu aya di antara poe-poe al amalu sholihu fihina anu mana amalan soleh dina poe-poe eta ahabu ilallah leuwih dipika cinta ku Allah min hadhil asril ayam tibatan 10 poe ieu nyata 10 hari pertama dina bulan Dzulhijjah dikawit kaping hiji dika kaping 10 teh eta teh hari-hari yang istimewa jadi puncak teh kaping 10 gitu mantak hadirna urang dina prosesi kurban disebut syiar teh maka eta teh ulah dimemorekeun maka iring auk jadi saran panitia lah sok sanajan sanes panitia inti gitu nya tapi dari dia mah inti sadaya di dia mah inti sadayanya saya itulah pangitan tiasa sangakeun sageuning ngemutan deui pangitan mau sejarah Nabi Ibrahim sabada kitu akhir ayatna saur Allah dina ayat salajengna inna kadalika nazil musinin saya tunanya itu kami ngaganjar zaman-zaman melakukan kahadean salamun ala Ibrahim kasalamatan pikeun Ibrahim innahu min ibadina mu'minin saya tuna manehna Ibrahim kaasup diantara hamba-hamba kami anu iman tah nu kadua mah kadalika nazil musinin teh nyata ganjaran akhirat salamun ala Ibrahim teh Pak kasalamatan di akhirat surga maksudnya malah hidunya henteu jantan kalau kita Ismail di akhirat ingin surga dua ganjaran lagi itu panginten kalau kurang sadaya pangemut dina Al-Qur'an hinaan sejarah Nabi Ibrahim mudah-mudahan orang oge kalebet diantawis hamba-hamba Allah anu disebutkeun itu lain pengakuan diri bungkul tapi disebat oge ku Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ences sareng gentre perkawis pembekalan kai kurban. Mudah-mudahan kurang teu disebat jalma iman teh ku bangsa ku papada tapi mudah-mudahan Allah manggil urang ku jalma anu iman teh sabab urang teu lepas tina ngajiban tina kurban mudah-mudahan urang sadayana situasi kesehatan nalika keklah pelakanana mudah-mudahan saja ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sakitu pagiteun mugi katur matur ka Ustaz terus ngalugikeunana ditutup wae berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.